Inggrisna kamu naon? You. Bahasa Inggrisna panto? Door. Bahasa Inggrisna ciluk ba? Lain blok kekok. Omro naon? Oncom di jero. Misro? Amis di jero. Tema pada malam hari ini adalah Peekaboo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun warga banget wargi Sunda sadayana. Wilujeng mungi, wilujeng mayu. Oke, guys. Jadi hari ini guys. Ini kan temanya milenialista. Guys. Jadi lamun urangnya. Kala eta anu nyiptakeun atawa anu nyebutkeun pertama kali guys teh saha sih sebenarnya urangnya teh apa? Jadi tah teh nyawa-nyawa teh sok aya we atawa halilintar geuningan. Guys. Iwe ditaruh dulu. Kurang apa? Kurang apa? Kayak. Nah, jadi tema ayeuna nyata bang, kurang ngabahas kehidupan jalma ayeuna nya. Barudak ayeuna. Cenah ayeuna teh aya zaman milenial, ya aya golongan milenial, aya golongan X jeung golongan Z. Z. Ainta apa urang maksudna ka mana ye kategorina urang ka mansur mah da ari rarasaan urang masih kene ngora umur masih kene 30-an. Ya abang mah kan urang zaman no gitu ya. Nah cek abang jelema nu milenial teh kumaha sih sebenarnya gitu. Tah samemeh eta urang ge sebenarnya boga kategori jelema aya zaman now mah meureun kieu meureun. Nah aya zaman now aya zaman old, zaman baheula. Nah, urang mah disebut budak jelema zaman old ulah. Ulah hayang disebut jelema zaman now da teu pantes. Urang mah justru jelema-jelema zaman next. Zaman anu arek pikaharepeun. Oh, pikaharepeun. Jadi kudu nyorang. Urang mah zaman masa depan, jelema masa depan. Jelema masa depan. Tapi nyari nah, tadi naon pertanyaanana? Tapi diidentikeun. Ela tuh tadi geus pan pertanyaan cek kejawab. Nah, eta kehidupan jaman ayeuna. Heeh. Kumaha? Teu budak ngora, budak leutik oge ayeuna mah karitu nyoh HP. Jadi milenial teh sebenarnya milenial teh nu kumaha? Jelema nu milenial teh menurut akang lamun cek umum jelema milenial teh kahiji lamun papakean pamakena anu bermerek. Merekna anu trendy, anu terkenal, branded cek orang mulai nama gitu. Nah, terus deh barang dahar anu fast food. Nah, naon make ieu nya? Heeh. Naon ngaranna teh? Naon? Gojek, GoFood. GoFood. Food online. Tapi kade fast food teh ulah disangka kakarak aya zaman ayeuna. Geus tiba lagi aya di lembur urang mah. Restoran pas pudunan aya restoran. Bisa jadi. Iya. Tiba lagi aya urang mah HP touchscreen cenanya touchscreen ayeuna laptop touchscreen TV touchscreen nanaon segala rupa touchscreen eta teh milenial zaman now modern teu modern urang Tegal mah geus tiba heula nyeun warteg tinggal tunjuk kana kaca tah eta jadi tiba heula geus sebenarnya aya tapi identik na bang jelema-jelema nu milenial anu ngaku milenial milenial. Jadi jelema anu milenial diidentikeun jelema anu memang aya ukuran umurna. Jadi umur sekian tahun ke sekian tahun, 18 tahun misalnya 17 tahun ka 25 tahun, 20 ka 25 eta ya range umurna gitu. Jadi di mana eta mah definisi pamuda meureun. Nah, jadi di mana? Pantes kabeh pamuda milenial, teu kabeh milenial adalah pemuda. Iya, betul oke. Okay. Nah, aya range umurna, Bang. Milenial tuh aya range umurna di mana tingkat produktivitas orang itu bisa menghasilkan sesuatu yang kreatif. Nya ayeuna mah entong muda-muda kurang hayang disebut jelema milenial terkudu. Anu penting mah ayeuna zaman kiwari nya mending oge disebut jelema kreatif, daekan, hampang diri gitu nya tapi ulah hampang leungeun. Ade jeung panjang leungeun. Pasar baru panjang leungeun mah loba. Tah itu. Jadi tukudu ngarasa, wah urang mah era da lain budak milenial. Da baju oge saayana
terus HP oge anu murah, terus pengetahuan terkait dunia maya oge sempit, teu kudu hare bahkan urang nangtang aya nama budak teh lolobana nyieun vlog, nyieun video TikTok nanaon adanya jaman kiwari segala-gala rupa terusum nepi ka aya ayeuna aya naon teh net curametan net kitu eta mah alus bahasa Sunda ngaranna net curametan tapi jarang aya budak leutik atawa budak ngora jaman kiwari anu ngevlog di tengah sawah kunaon proses nyeun tare nepi ka jadi beas nepi ka urang dahar di fast food teh aya kejo eta di mana eueuh nu ngevlog eta dampak positif aya dampak negatif biasa eta mah biasa salah sahijina memang ayeuna keur usum ayeuna nu ngaranna TikTokan. Oh, juga itu keur viral TikTokan ya polisi TikTokan, gubernur TikTokan, bawa-bawa kemah anggota DPD Provinsi Jawa Barat di PKB bisa jadi enggak ngaranna TikTokan. Biasa mah. Nah, tapi dampak positif nah memang eta media hiburan TikTokan. Hiji media hiburan. Kaduana apa non nah dampak negatif nah jadi penyakit teh naon dieu teh jadi dampak negatif na teh nya eta jiga budak leutik itu ya. Nah pertanyaan urang kumaha carana pencegahan sangkan ulah jiga eta net culametan kitu nya asa cik urang mah eta memang jadi tontonan jadi hiburan bang. Tapi jadi nate lah budak leutik teh mah. Jadi ulah batasan lah. Ya, tapi da alus eta teh. Nah, jadi media hiburan cuma jadi kieu entong dihindari, entong dicegah. Ngiklan jaman teh lain hartina kudu dilawan, dihindari, dicegah lain, ditahan. Dituturkeun we tapi nuturkeunana ku cara kapribadian urang sewang-sewangan. Contoh budak leutik resepeun nonton YouTube. Kita nonton we, tapi nonton anu alus. Kahiji anu alus teh pas jeung umurna. Eusi nu ditonton teh naon? Ulah tontonan budak 6 taun geus ditonton ke budak 2 taun teh budak ceplok nu kakarak nu HP. Eta. Urang ge boga budak ye. Mas boga budak. Boga urang 3. Naon? Budak teh karesepna nonton YouTube. Tapi ditontonna alus. Video-video budak leutik di berbagai negara, makai berbagai bahasa. Nya, akhirnya orang nanya, Malik nanya, bahasa Inggrisna kamu naon? You. Bahasa Inggrisna panto? Door. Bahasa Inggrisna ciluk ba? Bahasa Inggrisna ciluk ba teh peekaboo. Bahasa Inggrisnya ciluk bate tikebu. Astagfirullahaladzim. Cuma tingali. Tingali kusaya rea na YouTube na naon bahasa Inggrisnya ciluk ba naon. Atau na YouTube praktek ciluk ba. Tikebu. Tikebu. Aing ge karek nyaho tisaan. Tibudak nu umur 2 tahun gara-gara nonton YouTube. Ujug-ujug. Tikebu. Nah naon eta budak? Eta budak ngomong naon cek urang teh ka pamajikan teh. Kikituan bejeng pakebu. Biasa ge pan ciluk ba. Teu ngarti urang teh tapi ka jeuri urang teh. Nempo we sakali mangsa budak nonton YouTube eta. Oh, pikebu teh bahasa geuna ciluk ba. Tangkahit kayaknya eta mun can nya bising nu can nya kitu. Ilmu adalah hikmah. Hikmah adalah intisari kehidupan. Masjid Al-Hikmah mah di mana-mana loba aya. Tah ngaran masjid, ngaran masjid. Di Mekah eueuh Masjid Al-Naun. Al-Baqarah misalkan At-Taqwa eueuh nya. Eueuh masjid At-Taqwa. Di Mekah aya masjid nu kitu. Iya. Eueuh. Naon eta tuh? Aya ge Masjid Mekah Al-Mukarromah. Naon? Masjidil Haram. Masjidil Haram. Jeung Nabawi. Nabawi di Madinah.
Oh, berarti ayam bencin-bencin dulu letik nama atau? Tanyakan kan gue ke Arab. Aing ge di kokopea geus ke Arab. Kokopeana ide. Beuting aya bieu. Nah. Kuduna masjid di urang teh ngaranna sesuai dengan daerahna. Misalkan di jalan Lodaya ye atau Ahmad Dahlan, kayak Ahmad Dahlan teh. Masjid Lodaya. Nah, gitu. Ulah masjid At-Taqwa. Kita di gang itu terakhir di Masjid At-Taqwa. Kayak cuma mau datangan Masjid At-Taqwa, mana Masjid At-Taqwa? Loba. Banyakkeun bae deh. Lainkeun bae teh mempersulit diri. Lain eta mah hayang pemikiran teh salat di mana-mana wae. Lain masalah rek salat di mana-mana wae, ieu mah penamaan masjid. Boh ieu aya hiji boh aya tilu oke aing nu ngaranna salatkeun bae lah di masjid. Itu mempermasalahkan sholat, kurang mah mempermasalahkan ngaran masjid. Kan baik dah tidak tuh, ayat takwa teh. Jadi apa kan nama bahasa kita non? Ciluk ba? Batekok, pikebu. Pikebu. Eta. Jadi tema pada malam hari ini adalah pikebu. Sasa. Tema pada malam hari ini adalah pikebu. Oh, eta aneh bahasa ini. Pikebu. Nah, balik deh nama karena urusan milenial. Milenial. Lain hari zaman baheulanya. Zaman baheula. Aya gitu zaman kekinian pada saat itu. Nah, aya itu maca kan teh ke zaman harita tahun 80-an lah gitu. Nuker ngatren. Nah, aya atuh. Lain nuker ngatren naon? Loba bidang naon heula? Heeh, bidang kekinian ieu mah. Di bidang musik, aya kan musik-musik dari Dores teh ke Artila. Musik ima jika anu hiburan-hiburan lah. Jadi namun baheula mah medsos depan baheula mah eueuh medsos atuh. Aya TV meureunan. TV mah ditempo wungkul teu bisa diajak ngomong. Ati eueuh. Can aya medsos. Tapi ku ayana TV teh eta milenial zaman bareto. Aing nu keur ngetren. Kan baheula mah penyampaian dunia informasi teh mun teu lewat TV, mun aya TV na eta ge lewat radio. Kan, nah, baheula kengetren misalkan naon gitu bang, kan eta aya misalkan, ya aya dong yang wakepo, kang ibi, albarna, gitu ta, kelayakannya kang ibi, kemudian aya zaman kang, Oskadon, PT Supra, PT Pindo Parma, pamirsa kaum dangu tepang deui sareng wakepo, lain aya nusuk geningan baheula mah wingi, pernah kalah mah nu. Jalele jalan teh eta mah atuh eta mah eta atuh naon teh poho lagu eta mah dar sok eta teh kan sok di dieukeun sok di ku jaman harita mah kudu sok ngetren lah gitu nyata idiom-idiom jaman harita gitu beda jeung jaman ayeuna beda jeung jaman ayeuna tiba-tiba aya gaes kan gaes naon artinya gaes tuh gaes gaes teh berasal tina kata guys, guy, guys, guys, jadi guys, hi guys, jadi gitu bang, kita bahasa Inggris oke, okay. Hi guys, jadi semacam, hi brad, hi lulus, lebih karena guys, kamu kurang Sunda, matong kudu guys, bray, bray, hi bray. Braya teh braya. Ya lupa neta teh guys. Terus ulah, lamun ditanya, wang ker di mana? OTW ulah. NBJ nuju di jalan. Lamun juga tadi, naon? Nanya ke di mana? Hah? Mana posisi? NBJ. Nah, ieu posisi tadi mana? Poster. Nah, itu apa? Poster teh naon? Posisi terayeuna. Eta ku bahasa disingkat-singkat. Tiga comro nah. Oncom di jero amis di jero sukro PKB we kehen partai kebangkitan bangsa gitu nah, eta jadi gitu guys bray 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 PUMR tapi matong guas guys bui bray tapi supaya nggak ke bray tapi kudu kekinian bang cenah. Justru nu urang nu dikinikeun bray eta ulah nepi ka nu batur dikinikeun. Geus juga geus teh usum. Usumkeun deui atuh. Usumkeun deui buah wae sabaraha kali usum pir aku. Kitu bisa diusum-usum mah. Tah jadi tema ayeuna sebenarnya mah tema tentang milenial eta kitu we pamirsa sadayana kaum dangu. Nya milenial teh sanes bukan salah satu ukurannya itu dilihat dari tingkat umur. Lain nah, ya termatus milenial gitu nya
Ya kan? Bener tuh. Jadi anu paling penting iya ya, Bang. Milenial mah membarukan pikiran, betul, memikirkan betul hal yang baru. Jadi nganyarkeun emutan, emutkeun anu anyar. Naon anu anyar teh? Kaayaan, suasana, hubungan kepada jalma, salaki pamajikan, teman berteman amah deui. Deui jiga teu beak. Tong hilap we emutan. Pikebu. Nah, tong hilap we emutan. Emutan, emutan dicerahkeun, dicerahkeun. Ketemu ke daerah da dimension, teu tarik mun kawis emutan. Mangga. Turun pisan kana pratosanana ti palawargi sadayana. Tong dicanak anu saena. Canak anu awonna. Canak anu awonna. Hayu mah kaya kasayan. Sadayana ge awon. Kaya paedahna ge. Aya. Nu penting mah ieu mah sadayana ngahibur diri. Ah, ngahibur diri naon? Diajar euy. Teu ngahibur diri kula. Diajar sangkan disebut milenial nyieun video. Rupa-rupa video di dieu. Kekinian jiga arek kekinian, arek payu, rek teu payu teu jadi masalah. Teu jadi masalah. Penting geus dieun dibayar. Teu dibayar. Bayar teu. Cuman teu dibayar geus tecakeuk. Teu kitu, Bang. Nya. Kaniasa kalau dangu pewek di Jawa Barat. Kitu wae disim kuring tong hilap. Upami kersa mah eta di subscribe tonggol beureungna singkuring Giwang Himawan sapalih kuring rek urang nyebutna asa jiga cerah-cerahan aing aja lagi geus kieu pan urang artisna singkuring Giwang Himawan sapalih kuring nyaeta Babang Botol tong hilap di share dam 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 dam.